Urang Sunda kaya akan bahasa jeung budaya, tapi teuing kunaon urang Sunda osok poho kana bahasa jeung budaya sorangan. Contohna paribasa dalam bahasa Sunda. Paribasa dalam bahasa Sunda. Amis budi, ramah bahasanya dan santun dalam senyumnya. Asa bucat bisul, merasa lega setelah melakukan pekerjaan. Atah warah, kurang ajar dan tidak punya sopan santun. Atel biwir, tidak tahan lagi ingin ikut bicara dan memarahinya. Awak sampayeun, tinggi semampai jadi tampak pantas dalam pakai baju apa-apa. Bujur hidung, maneh we, bae atuh tah heula lajo. Awak satilas, tinggi semampai. Aya perah, dihormati. Banting tulang, pekerja keras, sangat keras, suka yang keras-keras. Bodoh alewo, bodoh tapi sudi bertanya. Buntut kasiran, kikir korep tanah daek mere kabatur. Monyet kapalingan jagong, pencuri kecurian, maling kemalingan. Pinter kabalinger, tanya pandai, pinter tapi suka salah dalam mengambil keputusan. Hejo tihang, sok punah pinah gawe tebetahan. Atah buri penakut. Lair gadok, suka menta kabatu. Pahit daging, tidak gampang kena penyakit. Nyolok anu borok, sudah sakit malah disakiti. Budak julang ngalepaskeun pesing, melepaskan sesuatu yang sudah pasti, mengejar sesuatu yang belum pasti. Yo, mungkin sakitu wae ti urang, tong poho like, comment, jeung subscribe nah. Sahabat subscribe, like, comment, jeung gratis teu make DP, jeung teu make mayar cicilan. Mungkin itu wae paribasa dalam bahasa Sunda versi urang, tulis di komentar versi kalian KB paribasa dalam bahasa Sunda anu lucu heueuh.